Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ngebrehkeun sakumna pangwangunan di kawasan Bandung Utara atau KBU diareunkeun samemehna aturan anyar dipedalkeun. Eta hal teh ditembrakeun ku gubernur anu loma disebut Emil nalika diwawancara ku wartawan patali jeung ketap ngeureunkeun pangwangunan resor mewah di KBU. Nalika diwawancara di Gedung Sate Kota Bandung, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil nembrakeun sakumna hal anu patali jeung kawasan Bandung Utara atau KBU kalawan skala gede keur memejehna diteuleuman. Kiwari dirina keur memejehna memeres komprehensif pasualan KBU sacara adil kaasup ngalakonan review perizinan anu geus medal. Kukituna Ridwan Kamil meredih ka sakumna pihak anu nyorang pangwangunan di KBU sangkan ngeureunkeun kagiatanana samemeh aturan anyar medal dina akhir bulan ieu. Yang berkaitan dengan Bandung Utara yang skala-skala besar sedang kita kaji. Jadi tahan dulu sebelum tim Bandung Utara dan wacana-wacana yang terkait dengan aturan ini kita umumkan di akhir bulan. Ada titik lain apa selain tahan? Saya cek lagi ya, tapi untuk ingin kalian izinnya dari zaman tadi. Ya, semua juga kalau ditanya dokumen hukumnya pasti punya alasan-alasan. Tapi kan kita mau menyelesaikan komprehensif secara adil. Budi Hartati, Bandung TV.